Kararese euy. Ulin. Nah, aing sorangan we hayu teh. Jomblo. Sugan we atuh euy. Aya awewe di dieu teh nu geulis, nu mentrang, nu templon. Oh, eplok cendol. Ah. Sabar atuh hiji-hiji kayak gini bere ieu ku aing. Nang. Ah, dahar kop kadinya. Mana barang hakan teh gembul we sia mah. Sakedeung deui lebaran haji. Wayahna salah saurang ku aing kudu aya nu dijual. Aing geus teu boga jeung bekel. Eh, lebaran haji. Lebaran gitu, lebaran eta eta mah lain lebaran haji. Oh, tah dalahar. Karena aing pisan aing can dibere hakaneun teh sia mah. Anjing, teh yang podol aing panas pisan ieu. Ngakan seblak. Ah, lega oke. The best plong aing. Ih, teh. Udah ka mana? Bade ka payun. Udah ka payun. Nuhun. Diantar mah. Lah anging teuing. Yang teuing nya. The best euy. Cilalang susurudutan menang lauk lauk impun hai. Mana teh? Bade ka payun? Payun? Hah? Ngiring atuh. Ngiring naon ih? Ka payun. Jangan mati ih, nicun ini. Entang, entang. Nya tuh. Entang. Ih. Aki-aki hayang milu segala ih. Disair kok aing saya disair. Disair. Ilalang Bina-bina teuing sesorodotan. carunihin, carunihin. Aya Kiwari, padahal teh boga ucing pamajikan na cek urang mah. digaleng. Au. Ieu deui geura. Mana teh? Ka ditu tuh. Aduh. Teh. Naon atuh? Teh meni teh teh paling mana teh? Di dieu abi mah. Orang dieu? Heeh. Cek aing ge. Ah. Teteh masih sorangan? Sorangan? Terus balik kumaha? Cek aing ge modus cek aing ge. Atuh aing jomblo salila. Biasa kenalan. Jiwong. Nita. Oh. Nita. Nuhun. Sih, punya tanya wae. Jiga nu boga duit we nanya ka urang. Hih, repal aing mah. Teteh nging kitu, upami urang kasar ka lalaki teh nya, engke teh bisi jadi bogoh. Cek saha moal. Moal mungkin waktu dituna eta mah. Teteh teh acan gaduh caroge kan? Teu, teu acan. Biasa meureun abdi bade daftar gitu teh. Daftar naon daftar? Mun daftar janten caroge teh teh. Teu lepel punten, teu lepel punten. Aduh, mun kitu teteh mah. Punten teu lepelnya. Ih, aing ditolak ku awewe. Tapi aing kudu menangkeun awewe eta euy. Nying boolna. Aing kudu ka mana ieu neangan. Ah, kudu usaha ieu mah. Anjing, aing sangat terbayang-bayang wanita nu tadi euy. Anjing udah geulis. Aduh, anjing teuing. Duh, kebayang tah. Wah, geus gede kieu. Huh, jaba kieu. Ah, kudu meunang aing awe kitu mah. Mana nya? Eta bool. Ampun ting. Kabayang anjing. Ngan pasti beunang awe eta mah ku aing mah. Geus nolak kitu mah komo. Kebayang saksa gede kieu. Naon sisir tuh? Video. Aing keur berbahagia, Pak. Naon? Keur berbunga-bunga hati aing ye. Aing Berbunga. awewe geulis. Apaleun? Hah? Oh, gak urang gawe we. Bahagia? Bahagia dong. Aya incereun. Pokoknya mah ieu mah the beautiful and the blind we mah. Ah, mau tas sebuah nu aing dieu ah. Teu percayaeun. Teu apaleun. Aing ge sarua. Yo. Sia menang awewe deui. Eta boolna ge. Kitu tah, bulan. Wah. Ah, mangga Pak. Ieu. Ngajakan judes awewena ka aing mah euy. Sarua Aing ini teh judes. bogoh sebenarnya mah euy, judes ya awewe teh euy. Tantangan eta teh. Nah, euy judes. Ah. Euy. Judes. Tapi ai judes mah henteu sih katinggalina mah. Mah. Ngan hese. Tapi halus. Mun bisa mah euy, aing pangneangkeun dukun anu lepus. Mana ge sarua tadina teh kitu. Butuh dukun. Butuh. Butuh. Sarua. Sugan aya Oh, kawuluhan. usaha euy, usaha euy. Eh, kawuluhan. Henteu cenah mah di itu di gunung naon eta nu di tukang teh. Gunung Tilu eta di dinya. Ah, tah handapeun Gunung Tilu aya. Aya. Dukun eta. Halus eta mah. Halus di dukun eta. Ih, bapak urang mata kawin jeung indung urang teh tah ku dukun eta. Bener. Ada bisa salah bisa jang obatan budug. Geus teh. Moal ge jadi kieu atuh bapak urang eta bisa. Serius ya, kerja Serius, ya. serius mah. Serius? Heeh. Wah, dengkekeun mah ya. Nyaho atuh. Yuk, yuk, saya. Aing bisa kabur ku batur. Heeh, pan. Aing kabayang we tah boolna. Ya atuh. Yuk, Buat yuk. Ayo. kecuang kawinna bareng. Bareng. Ya. Yuk lah. Kala, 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 kala. Segede kieu gede. Leuwih nu aing mah. Aja. Tuh. Jauh keneh teu. Oh, udah di bejaan teh handapeun eta Takalawi. Oh, eta di dinya. Tuh, Atuh geus deket nya. deket lah. Ayo, buru-buru, buru. Heeh, cenah naon lah. Ah, Kemana? Ade naros. Mun. Anu panarosan geuningan Abah namina teh. petir. Abah petir. Abah petir. Tah, Oh, paling Abah mana? petir. Kapal di ditu. Apa ditu? Apa ditu? Itu. Caket teh salit teh. Salit deh. Salit deh. Bener ya cik aing. Oh. Nuhun, nak. Mangga, mangga. Ayo. Nuhun nya. Siga nu lales ya. Nuhun ieu ada tas ameng. Ayo. Kuat ka eueuhna pamajikan aing. Titah ngejo ampun teuing. Bari jeung meuni sepi-sepi teuing ieu teh. Biasa nama hulhol jalma nu datang tatamba teh. Meuni sepi-sepi teuing. Nyi, aduh ampun ka mana pamajikan aingnya. Huh. Sing kudu di, rada ditareatan heula sugan we aya nu datang pasien ieu teh. Iya, jalma ieu. Pak, Pak, punten. Pak. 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 Punten. Ngaganggu. Mana tumaros, Pak? Teu ningali, Teu ningali abi ieu keur naon? Ngaganggu deui wae. Nuju calik. Calik. Nuhun abi. Bade naros. Bade naros. Bade naros naon? Abah petir Abah paling petir mana? paling mana nya? Petir. Abi bade bade ka dieu. Di Abah. Di dieu kalebet kalebet. Ayo ka dieu. Oh iya Abah petir ya. Nuhun, kalebet. Kalebet ayo kalebet di dieu. Oh. Naik di dieu. Paling mana jalan? Ka payun. Ka ditu. Muter muter ka ditu, muter ka ditu. Muter ka ditu. Aya. Teu aya ka dieu mah ka ditu, ka ditu muter. Pasien ieu. Pasien euy. Bade ka Abah. Mohon. Abah ge geus ngarap-ngarap kita tadi kan pasti aya tamu cing teh nu bakal ka dieu. Wih, Nya. atuh Abah teh ya. Takot sih kana mah wah. Anda itu ketawanya biasa aja dong. Kok ngitung-ngitung aing? Ya maaf dong, Mbak. Ah. Hei! Oh. Pelan-pelan kalau ketawa pelan-pelan. Ya maaf dong, Mbah. Iya, Dukuna emosian kieu euy. Eh, Bah, hah? pamaksadan orang we langsungnya. Stop, stop, stop. Aing geus apal bebengetan-bebengetan sian datang ka dieu pasti hayang naon. Apalagi. Ulah pipiluan seuri lamun aing seuri montong pipiluan seuri. Mohon, Mbah. Punten, Mbah. Mohon, Mbah. Punten. Pasti bebengetan-bebengetan sia mah hayang kana bujur. Hei! Pipiluan nyengir. Mohon, Bah. Abah the best loh. Bisanya Ya apa? jelas aing the best. Aing dukun kahot di dieu. Aing geus bisa nebak. Bapak maneh geus pernah ka dieu. Bener sih urang ieu. Bener kan? Hah? Bener, Bah. Si Unang ieu. Mohon. Eh, ya jelas aing apalah. Tong disebutkeun aing dukun lamun aing teu apal nanaon mah. Ieu si Nur. Mohon. Asep asli nama Pak. Asep, Asep ngaran Nur yang di Asep Asep. Sampai rada alus saeutik atuh, Bah. Aing bisa nebak bebeungetan jalma kieu. Si Kinangka nya. Si Kinangka kan? Jadi pamaksudan maneh datang ka dia hayang naon? Hayang semar mesem, Pak, hayang Pak. jangjawokan. Pak, teu acan ditaros itu namanya saha? Iya, Emang penting aing nanya jalma ieu? Karunya we tuh, Bah. Share kita tambah moal. Heeh. Boleh lah. Bah, Bah. Ulah dicarekan teuing karunya, Bah. Di beungeut beungeut ditonjokkeun sih ieu mah. Pan ditolak bah ku awewe eta nu boolna badag. Siapa? Maneh naon keluhanana? Daya keluhan. Abi mah hoyong awewe. Hoyong awewe. Hoyong awewe eta mah. Gampang eta mah urusan gampang. Sarua maneh ge hayang ka awewe. Jujur badag, Bah. Lamun aing seuri mun tong pipilueun seuri. Maaf, Bah. Punten, Bah. Kebiasaan Punten, pisan tuman eta teh kolot begog nu kitu teh ngaranna teh. Galak euy. Nuhun Bang, nuhun. Tapi the best ya dukun ya. Kepalaan euy anjing. Ya jelas aing dukun kahot di dieu. Di mana-mana datang ka dieu ka nyamperkeun ka Abah Petir. Urusan awewe mah gampang jeung Abah mah. Awewe mana anu ti heula nolak Abah. Britney Spears, Angelina Jolie, kabeh tergila-gila ka Abah. Mana hayang nu kos nu kumaha awewena? Abi mah hayang nu boolna badag bah. Anjing. Hiji-hiji ngomongna. Mana heula? Rangda sih ya, Bah. Rangda. Rangda. Warna badag, Bah. Jangkung. Geulis ya, Bah. Anak hiji. Teu nyaho tah, Bah. Apa? Aduh, aing salah we mah. Sing balik atuh, Bah. Tapi randa Rangda, Bah. Anyar. Si ganana mah Rangda, Bah. Si ganana mah euy. Anyar pegat eta teh. Nyahoan euy. Maneh? Yo, di lembur teh aya awewe anyar. Eta mah sigana beungar. Tah, eta butuh eta tah bujur bujur. Randa deui we. Sigana mah randa. Sigana mah. Ada itu pecinta randa kabeh ya. Si Ki Kanjut naon maneh? Heueuh eta jangkung lenjang boolna. Pokona mah. Cigana mah randa ya ge bah. Badag nu sia bojol boolna. Boolna ge. Tah kitu, Bah. Randa, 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 kabeh randa. Sia barukian randa. Lumayanan lah. Abah geunan beuki dong kana randa mah. Si aya pamajikan abah. Pamajikan abah rada sensitif. Sensitif, Bah. Sensitif kana nu Abah ge boga cecekelan. Anak dua. Ulah ibur tapi. Gampang urusan nu kararitu mah. Kela. Abah mau heula cai. Ku aing ke dibarere nginum maneh. Tenang nu kitu mah ulah riwang. Ulah lila, Bah. Bah, ulah lila, Bah. Ukur mau cai unggul. Eta tadi. Nya, tadi lontong. Umur sabaraha tahun? 20. 18. 20 hiji, Bah. Ngabohong ka abah. Bebengetan kieu ngaku-ngaku ngora. Iya, aslinya Bang orangnya. Buka kacamata. Mendingan lah nu ieu mah. Abah herek ngadatang-ngadatangkeun heula anu asup kana diri abah. Ke ku abah disalurkeun. Hodam. Hodam abah ke disalurkeun. Eh, hodam. Karismatik abah ke dikaluarkeun. Iya, iya, iya. Jangjawokan abah dikaluarkeun, diturunkeun. Semar mesem jangjawokan kabeh ke diturunkeun ku abah. Ulah hariwang. Best, the best, best. Mulai petiran bah. Siapa lah ngomong? Semangat sih ngomong. Sia yang dikepret ku petir? Hah? Lah macem-macem. Nya bah. Macem ah. Amplopna siap. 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 Kalem. Abah rek ketahuan. Siap, siap, Pak. Cicing, cicing. Sieun, Bah. Sieun, Bah. Luas. Pan aing keluarkeun hodam aing, cicing. Itu hodam. Cicing. Ieu kakecet kasup-kasup nya. Haur aing. Sugan aing ayan. Hese, Bah. Wah, Abah tuh kerja campean ini teh tuh. Udah tinggal tuh, tuh nya tuh. Tuh kerja campean. Bah, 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 aduh, aduh, bah, bah. Kunaon, Bah? Kunaon, Bah? Penyakit ayan abah kambuh sih kan. Oh. Rada ayan saeutik abah teh. Hampura. Sekolah teh keur babacaan ya. Penyakit ayan abah teh. Oh, ayan. Geus hampir setahun ieu rada jadi keur urat sarafna ngajepret. Berobat, Abah. Alhamdulillah, oh sok atuh mah berobat bagenan. Cing ciling cing cangcut, cing ciling cing cangcut. Besok asah cut, belum gura memek. Gampang. Gampang, Bah. Gampang pisan eta. Biasa kenging bah eta. Loh, Anda itu meragukan kemampuan kesaktian aing. Cing ciling cing cangcut, peso asah cut, memek gura memek. Gampang. Gampang bah. Gampang. Bakal beunang eta. Asli, Bah. Bakal beunang. Serius ya. Ya cai inum ku tiluan. Kitu lian emang. Inum. Ya the best bah. Tapi abi teh aya panyawa tambahan bah. Nyawa tambahan naon? Hah? Abi teh ketagihan ngaloco bah. Hah? Anda itu ketagihan ngaloco? Iya bah. Itu aku sehari 3 kali ngaloco bah. Nggak boleh, dikurangin dong. Loh, kok dikurangin? Emangnya abah suka? Nanti kan gitu kalau misalkan udah dapet gak usah ngeloco lagi. Dulu abah genan parah. Sapoe 10 kali. Tapi insya Allah bisa ditambahan. Ngalobaan ngadaharan daun sembung. Sok make nu kitu. Daun sembung bah. Daun sembung. Sapoe 4 kali. Oh, iya. Insya Allah. Nyadat lah tuh pangaran ge tambah sia teh. Jadi ot bah. Bagi tilu ketiluan. Sok minum. Bener sih. Karuhun abah datang. Oh. Ulah hariwang. Sok minum. Kutiluan kutiluan. Sok beak. Aya panyawa tambahan. Gaduh, gaduh. Nah. Ngalocok. Bagi bakalan cager ku ieu, cek abah. Ya bah. Ieu cai lain sembarang cai. Bisa nyembuhkan segala penyakit. Oh, bah. Multifungsi ieu teh. Ieu selain bisa ngaluluhkeun awewe, segala penyakit beak ieu ku penyakit ku cai ieu. Berarti abis sok ieu kana guguling ge leres ieu. Sia ngagejut guguling? Muhun, bah. Teu ideng guguling digejut. Sok inum lo babacot maneh mah. Letak letek bae. Sok. Rasakeun engke balik ka imah, sampeurkeun awewe eta. Si beungeutkeun sakalian. Si beungeutkeun. Oh. Ah, rasakeun balik ti dieu. Moal teu ngudag-ngudag eta awewe. Ulah disebut abah petir lamun eta teu ngudag-ngudag ka maraneh. Camkan omongan abah. Sok buktikeun lamun teu maneh datang deui ka dieu eta awewe. Lamun teu gagal ulah sebutkeun abah petir. Wah, tuh banyak. Pokoknya mah maneh datang sangsu sasalaman langsung ge kelepak-kelepak eta. Ulah gagabah. Nyepelekeun kemampuan abah. Geus jig ayeuna mah geura baralik, geura paranggihan awewe-awewe maneh. Bisa kawin bareng. Oh iya, bisa kawin bareng teh. Terus Iya, bah. 40 lah, nawis. 40 wae ulah boleh teuing. Hah? Lamun misalkan papasian ulah diecer-ecer kitu. Saikhlasna. Oh. Makanya sok moal gak jadi eta teh. Gagal, bah. Gagal. Oh. Ulah riwang. Bukan 20 atuh, bah. Jangan beli cai haus. Keun bae. Daek ke awewena jadi perasaanna setengah-setengah. Ulah. Daek teu? Ulah, ulah, ulah. Macem-macem. Iya tuh dah. Kudu sing ikhlas. Abi haus, bah. Kayak cai acan ya. Haus. Aduh, pamajikan abah ka mana nya, Bu? Aduh, hampura meuni teh aya cai-cai acan. Nyi. Haus. Nyi. Nyi. Ya, aya bah. Oh, aya pamajikan abah karek datang. Wah, abah di teteangan. Pamajikan abah geuna. Nya. Best, the best. Eta abah muasaan lagi 10 poe 10. Ya panyandakeun cai seueur tamu nyi. Oh, Tilu. Mohon, mohon, sakedap. Sok, candakeun ka dieu nyi. Tah urang mah yakin ieu. Geus balik ieu teh. Pokona mah beunang jeung Istri abah. Istri abah nu kaopat. Ieu mah. Hah? Ieu kurang oge ieu mah. Aing geus sarua. Oh iya. Wah eta. Iya, ah, meni garanteng atuh. Iya, ah, meni garasep. Meni garanteng, iya, meni garanteng. Gitu, tapi the best, the best. The best. Ih, iya awal tadi ya. Ayo nu ieu, bah. Bisa, bah, awewena, bah. Tiluan we. Lagi nu tiluan. Sia melet pamajikan aing. Kita tadi minta cai ka aing, melet pamajikan aing. Aing teh apa? Ieu pamajikan aing kunyuk. Aing geus mayar, Bah, aing geus mayar. Bayar, Bah. Ye, ye, ye. Si kunyuk, bukan aing.